Ini anugus yang kering dibayakan pisang mobil khusus keluarga besar dan guru nuku orang satunya juga kandu anek mudah-mudahan kersana guru bulan ini yang lagi saduana orangnya senyala dipasihan kejembaran komo bikin terus mudahkan putri-putri berguru orang diri mudah-mudahan sadayana dipasihan kasobaran Allah subhanahu wa ta'ala operatur pemerintah lukusin kuring di kita hormat hadirin jamaah tahlil lukusin kuring di kita cinta dari kalim alumni mutaqaddimin atau alumni mutaakhirin atau masih memasuk bukti dunia. Mudah-mudahan sadayana dipasihan kabarokahan Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung dipayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah rahimakumullah, penting ayeuna pisan di penting nu katilu urang dicarik babarengan bantu ngadoakeun ka ibu urang sadayana nu tos ngandung ka urang. Mudah-mudahan pun ibu dihampura tina sagala dosana, diterima tina sagala amal ibadahna yang ditempatkan di rahmat Allah anu saluhur luhurna. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, urang mengenal lamun pamajikan Nabi ngaranna ummahatul mukminin. Lamun pamajikan arifin ngaranna ummahatus salihin. Lamun pamajikan syari'in ngaranna ummahatul mukminin. Mun pamajikan abah ulang ngaranna ummahatul wadiin, mak nutukan yakin sang wadang. Jadi mudah-mudahan ibu urang weh di dia ibu termasuk rombongan anu kedua yaitu ummahatus salihin. Amin ya Allah rabbal alamin, karena beliau ngadampingi pun guru urang berpuluh-puluh tahun. Anu mantap beliau dipilih ngadampingi pun guru urang berarti wanita terbaik. Moal aya awewe dijadikeun pamajikan Nabi, namun awewe tersebut lain wanita terbaik. Moal aya awewe dijadikeun pamajikan kiai, namun awewe tersebut wanita terbaik. Lumantar pamajikan urang kiai baik, ya kantaran urangnya kiai. Jatuhnya. Jadi lawan manehna manjon bae ulah nyalahkeun pamajikan, berarti di awak urang aya nu manjon. Lumantar nyana mamarahan bae ka urang, berarti di awak urang aya nu kurang. Geus bae pamajikan mah dikembalikeun ka awak urang, nyana judes berarti urangna judes. Nyana awak pamajikan urang baloon, berarti urangna baloon. Hari singkuring mah patalinda kejeng caringin tilu majasa kula, adik kula, kakak kula, kahaji ento di dia termasuk almarhum abah uci kakak kula di dia. Jadi 7 keluarga abah kula, 4 mondok di caringin bikin ngawes pikir leju abah kula ne mondok di dia. Haji Dimyati te mondok di dia di Abu Yanasam. Waktu kakak kula mondok di dia ditanya,
Aik di usup sikir lewat gaya gila sok ngatabukan santri tapi lo dikunang gitu bah aik ngobah lele mondok dikirasa boh dekak disorokan pangitik tilu dekak disorokan pangkebuk tilu aik digebukin kawak mati lo dan digebukin lele karena meja jempre kena reka jempre pansana jeng kena reka bika aja lah turah leju bapak kolotku lah Haji Hairun jempre. Teman akrab netizen abunya didie abunya rasa jadi turun-menurun silongok pia mondok lah tadi kacari ini alhamdulillah ku berkatna doa abah didie ku berkatna doa ibu didie kami sadayana ngarasakeun kamanfaatanana di antarana kami loba jasa nyahorurukunan jin dolain-lainna kurang doakeun ibu sakali deui sakaligus jin abah ditos ngantun kedurang mudah-mudahan aya dina rahmat Allah jin dijadikeun termasuk waliun min auliyaillah subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah rahimakumullah, bede luar biasa. Hikmah seorang pendamping, hikmah seorang pemajikan. Lain letik-letik eta pemajikan teh ngajadikeun hikmah kana jadi salati. Abah Ucu di dieu kula eta lamun ngobrol jeung Abah Ucu teu meunang nyebut abah. Kita nyebutnya cubai udah sebut abai sih jadi cubai cucu kan udah bergerak ngobrol di jalan ya cubai cucu abah lucu di dia luar biasa dorongan tidak jadi istri namual kiri seorang abah jaringin tanpa dorongan seorang pamajikan bantakan sing hadi bikin anu jan baroga pemajikan juga santri-santri ngade lain nalagai ulah garak ulah ulah nu anyar nu geus kebel ge lamun kurang-kurang wabil qodari khairihi wa sarihi mah lain nalagai ya kabin ya. Ya Allah ya Rabbi, ya Amin sabar kali ragat sorbana, pemajikan. Tuk yato gagah jantung gede kuasep, canteng tu di mana? Canteng tu di mana? Ayolah hari ini jawab hari waktu Allah. Kula ingat baik kisah-kisah lamun orang bacaan di dalam kitab Tobaqot. Lalu orang baca dina kisah-kisah para ulama loba jasa pesan-pesan sing hade pamajikan lantaran al-ummu madrasatul ula mak nisbat anak-anak urang berarti pamajikan nisbat urang eta madrasah hade pertama urang kijamal pinter ngajina pinter caramahna can tentunya na bisa ngaganti popok iya yeah. Osok gue Kidur Jaya hebat lain dalagaan Kidur Jaya tetan tentu jena bisa gak ganti ambet sayilah hadirin jawab rahimahullah pemajikan te lain dalagaan mentekan Imam Sibri pernah didatangan ke santrina kiai kulan minta doa anak kula dendam gitu hayang kawin ji ayo bikin lah ayah, bicara ayah cek Imam Sibri, atulah wakamin doa anak kakula neangan, baik lah bicara cek santrina buku pulang di sekalir kaki dul jauh nubogohin kakula tekan kula izin-izin ke datang ke guru iya memasrakin awak baik cek ingin menjang kadi tukar Kisoka, ya Kisoka. Dugaan jadi itu kabelar aja, guys. Kabe, tahu.
Jadi bapak jadi karunya dianya. Karunya saya. Mulai ingat dina kisah surat Yasin. Dina kisah surat Yasin nyeritakin Habibun Najjar. Habibun Najjar seorang waliun min awliyaillah pada saat hari tepang luhur-luhurna. Pangluhur-luhurna wali pada saat harita adalah Habibun Najjar. Begitu manehna ngadoa ka Gusti Allah, ternyata aya keneh nu leuwih luhur ti Habibun Najjar. Sehingga Habibun Najjar hayang silaturahmi ka jelema eta. Diijinanlah ku Gusti Allah bersilaturahmi. Nanyakeun, di mana anjing menang karomah nu saki luhurna? Apakah ibadah sebeting? Apakah maca Quran terus-terusan khatam atau puasa saya tidak tahu. Di mana ini maziah sampai kosnya? Kula dek ngomong tapi kula lalu ngomong kasasa janji mohon cakap dulu aja. Diturutan ke kula. Sebab jangan tahu hidup namun lain kosnya. Kula iya menang karomah saki luhurna karena ditolak ku awet 40 kali. Ya Allah, asal nganjang awet ngomongin kita bersahabat aja. Ya Allah, asal ganjang bayi, babarayaan bayi lah. Asal ganjang bayi, ya perkis kosa di jalan gue ya. Maaf, di jalan gue mantep. Di jalan gue lah. Lah aku lagi jawab ya. Ini santri jalan gue belum ya. Sebab kayak kiri kukula tadi lewat ke dia lo pake nih, lo taro lo. Lain hebat, kita kalau ke jomblo. Ini lebih sepadat. Ini doa ya, ini santri tuh kalau di lembur batur nama ayo nunggu datang. Ayo nunggu sekali ke. Iya kan? Bani santri mah mimpin kalau mimpin balon. Mandi di kobong kak sumur kopa. Tuh pake celana tuh kira-kira. Nanti kolot lah. Bentar kan gula malam air kalimah. Bulan santri. Umur orang ya, 30. Wah. Asalnya jadi hamil. Ya. Jadi hamil. Ya lah mah ngambil melon pan sati kolot lah. Ayo budak berada ngoreng dan berjamaah ya ngomong. Ayo ceng kira berjamaah, ayo gimana lah pas itu. Gak coba. Ya Allah ya Rabbi. 40 kali kita kula ditolak kuawawi. Tah, mimpi lila, mimpi lila, mimpi sering kula ditolak kuawawi. Karasa jasa nikmatna wa bil qadari khairihi wa syarrihi min Allah. Hadis menjelma bisa tanggal di jam ihsan berarti. Ayo nak, salam aja. Waalaikumsalam. Ngobrol ke dia ke itu ke barat ke timur. Ini sente ya. Awe ngomong ke. Betul ya man. Asalnya memang mau pantesan jadi bapak pula. Isukan di setekudu kadidih lah ya. Pertama orang pasti jadi hati di gitu. Nggak dua kalian nganjang di gitu kendai mulai kebal. Tilo kali ditolak mulai terbiasa. Opat kali ditolak mainnya di imannya bisa sakit iya. Ayo pasti ditolak. Komo eta mah sampai 40 kali kula mah 40 kali ge. Batakan kuari bisa apung-apungan di lur awan ka Habibun Najjar karena kula geus 40 kali ditolak wae. Mentekan kuari mah pula nyeleukeun bae ka handap sok nyeleuk ka dina rumah tangga. Tenang naon sia rumah tangga bisa boga anak 4-5 genep. Tenang naon dibandingkeun ka dina. Ya hebat can tentu lebih di aing karena aing mah geus nyeri jasa ngarasakeun jasa
betapa perih nak racun wanita. Ya Allah. Tak hilang sembrik ya becengnya. Tuh. Kula boga dulur di lembur anu, boga dulur di lembur anu. Sok tiangkeun ku sia ka ditu. Bejakeun dek dilamar ku sia titah ku Allah kitu. Ngaranna Maimuna. Mohon. Disurupai. Mun bari mah taarufnya. Nganjang be ngaran ngajak. Nganjang ka ditu. Begitu dianjangan balik deui ka Imam Suci. Guru. Udah siapa ini? Kira-kira ge. Kira-kira kuna. Emang awal deui kitu dulu guru dulu di bagus. Barusan ini mah kula pernah jarah ka Baghdad ka Imam Shibli. Jeki Jamal ge. Jeki Jamal. Kubah Imam Shibli teh leutik tapi hawa na tikis. Padahal teu make AC. Waktu perang jeung Amerika dibom kubahna. Teu nanaon ngan ukur retak-retak leutik biasa. Di Imam Shibli. Jadi Imam Shibli geus eta ge lumayan. Saya daripada saumur-umur tunggu ka pamajikan. Saya geus leuhur mah. Dibere surat jalan gua ini. Datanglah itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai di dia datang ke dia diutus ku guru urang sadayana Imam Muna Shibli. Maksudnya rek ngalamar ka putra salira ka putri salira nu ngaran Neng Maimuna. Cek abahna ah. Masyaallah, lain tiga mari cek ngatangna. Pasti aing terima bari dieu mah. Dikawinkeun. Kawin ke jeung Neng Maimuna. Neng satahun, dua tahun, tilu tahun, datang ke 10 tahun. Ditanya ke Imam Shibli, disana udah bidang siap? Enggak. Kenal terima? Satu. Aku kata pantau. Aku satu. Nah, cek ke Imam Shibli, siap ke rumah sah. Saya ke rumah saya pasti saya ke jorek. Aduh jorek ke. Kula maki doang kiai. Jadi lamun kula boga anak. Nu jorek jeng nu jorek. Anak gak kemahannya. Terus kan kami. Boga anak kami mah. Lah sampai itu boga anak. Ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahimakumullah. Terjadilah perkawinan murid seorang Imam Shibli ke jeung Siti Maimuna. Singkat ceritanya, begitu di akhiratna, kabeneran eta Siti Maimuna teh, kabeneran jasa. Keur mah rupana seperti kos kitu, akhlakna teu bagus. Akhlakna teu bagus. Pan aya kieu mah geulis, sanajan gudeus ge aya lulumayan deh. Ikeun kan? Jatuhnya nah bisa pembawa pemajikan boga pemajikan goreng mah enggak pula enggak dek ditaikin ke mobil bagus pasti batur batal ngomong pasti nanggu buru cerita mah karena kan goreng beda naik mobil bagus turun nunggalis wajar. Rek ditaikin kaos bak pajar batu bata. Dek yami ya. Ya Allah. Ditaikin ke orang ke motor di bonceng. Ii di jajal di bawah tengah penting. Pajar pun dilana. Lagi lah hadirin jamaah rahimakumullah. Kawin lah. Kawin begitu kawin. Imam Shibli ngadoa. Ya Allah ya Rabbi.
kira-kira saha ye saha saha anu sadarajat kejengkula diinkisapkan ke Gusti Allah. Ternyata nu sadarajat adalah muridna santrina nu jore. Bantekan di dia santri caringin nu jarore. Nu jarore. Insya Allah jadi almarhum. Masya Allah, kawan-kawan. Kumaha ieu pamajikan, ternyata pamajikan teh luar biasa. Luar biasa efekna kana jadi salaki. Mantekan, mantekan. Urang husnuzon bae kaput ibu nu geus ngantunkeun urang lain lalagaan berarti ngadampingi abah. Lain lalagaan. Salila baheula di jaman susah kula pernah ngobrol panjang jeung pun abah di dieu kula ka dieu mah abah teh geus muriang. Sehingga aya kesempatan sewaktu-sewaktu kesempatan sok ngobrol duaan ke jeung pun abah. Abah teh lain jelema sembarangan. Abah caringin lain soal kadar pinter wajina, pinter ngomongna. Aya sesuatu anu sangat luar biasa di abah caringin. Ini pernah setik ngomong. Ji, Haji Maya asana mun geus kawin moal cicing di Cilongo. Haji asana lamun kawin asana moal cicing di Cilongo. Mirip kejeng abah kula pernah ngomong gitu. Siapa im asana moal cicing di Cilongo. Apa pernah leaan gitu ya. Kajodohkan kula kejeng orang Bogor. Bogor nage Masya Allah. Kula dikira mama ngomongkan Bogor. Kula orang Bogor, Bogor, Bogor raya. Tadi dia tak. Begitu jalan ke hadap jalan kembok. Ya Allah, bentakan kula hari tak kenapa kawin undang ke Jamal. Lojak tau si Ana mengajina ke Jamal. Bopas, modar-modar cekutu. Ya Allah, ya Rabbi. Awe seetik geter bersih di hati kula. Cicing di Cilegia. Namun untung nak boleh cicing Cilegia. Ih, pada ukuran lagi dagang bakso dan sayur bali, dagang mie ayam dan sayur bali, kencakat tuh ruyuk awik kabeh ruyuk awik. Bawang nama kirinya ya, ya Allah ya Rabbi hadirin jamaah rahmat Allah. Kula kami, sabar kami, ternyata dikersakin bener cicing di Cilegon. Nah, berarti ya betapa luar biasa inkisaf. Abah ucu di detekin kisah geus ka nyaho. Mentekan kaki Amin, abah ucu di sana. Jadi siapa ini? Pernah cerita ka kula. Di Amin. Tilak lele duit, tilak kain. Ya Allah ya Rabbi. Ila dirin jamaah rahimakumullah. Para lun kula nyaritakeun ilmu mah di dieu ieu teh tempat ilmu, ieu tempat anu sakieu teh geus melahirkan mungkin ratusan mungkin ribuan kiai. Ngan ieu nu jadi heran kula tadi ngobrol bae ke jeung Jamal di masa puncak abah jaringin ieu teh sekitar 1200 nya. Mahing. Mahing tapi ieu kuari lamun diisian ku 1200 asana mah. Asana moal mah. Nah, berarti aya karomah abah jaringin di dieu. Abah jaringin sok jajal urang ngin majlis kuari ukurana sakieu dibuatan ku jelema 1200 moal mah. Paling 500 ya. Palingnya 500 dibuatan. Tapi di zaman abah jaringin 1000 leuwih kan. Baju nu jaya. 1000 leuwih. 1300. Urang teu pernah memperhatikan harita. Kok ieu tempat saki bisa muat 1000 leuwih dibandingkan kurang lamun ngabangun sadiki moal maing 1000 leuwih berarti aya karomah abah di dieu. Abah beristi seorang ibu berarti pamajikan seorang waliun min auliyailah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kula mah geus teu mangmang deui, kula mah geus teu ragu deui,
maut nagi kula ngadengi ya Allah ya Rabbi tas wudu rek salat duha dalam posisi muriang muriang geus hese nangtung-nangtung acan mikiran kene salat duha urang jawi ya. Terus aku gue lamun kadia silaturahmi ya Allah ya Rabbi cocoban gue dirasakin ku ibu lain dan agaan turun di kursi roda ngarandang apa-apa lapayan kadang-kadang sewaktu aku turun di kursi roda namun kerta ayah sesah kadia kula sekrilu naikin tak iin nuka gugu ya Allah ya Rabbi maot tos hudu rek duha di kursi roda ya. Di kursi roda dalam posisi pos itu mikiran dua kene mikiran dua urang jam 4 subuh udang lumayan setengah jam deh udang jam 8 untuk istighfar ya alhamdulillahirabbil alamin aing sebut hees ya aye barengan disimkuring wal panjang lebar dicekapkeun sakieu ieu saala kadar katimbang bae ampura ka keluarga malam ka hiji kula teu tiasa ka dieu malam ka dua teu tiasa ka dieu karakna teu bisa ka dieu malam ka tiluna sabenerna tadi rombongan teh loba jasa geun ti arah teh hijo hujan ti memeh magrib kula ningali nu ngiruhan di warung-warung loba jasa ayah 10 motor, kadang-kadang dia di kos, ayah 15 motor, katingali marake kopiah, marake samping, ya itu bangsa diperkirakan ustad-ustad, anu masih susah kayaknya. Bener deh, atau kos kayak angin mah hujan, oh masalah, mobil boga kan, sana jancan lunas kayak. Atau di Jamal, mobil lo bakar rontong, gimana gak sih kita nungguhan Yohan tadi bertengah kukura ya bangsa ustad-ustad ya kir masih dalam jihad fisabilillah ya bukan merdeka ya rumah lomba jasa mungkin ayah no bisa lanjut anu baroga jas hujan mah mungkin ayah no tertahan mungkin ayah no balik deh no, jelas tadi sepanjang jelang lomba jasa anu Yohan bertengah begitu kula datang ke dia masih rada lewong kene karena tertahan andai kata lain musik karena hujan andai kata tekiu meureun ieu lautan manusia sakitu nu kasebut hatur hampura dina samudayana lebih khusus sakali di urang doakeun keluarga mudah-mudahan dipasihan kasabaran mudah-mudahan dipasihan kekuatan jeung mudah-mudahan ieu pesantren teh terus langgeng salilana amin ya rabbal alamin hamburana sakitu wae assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.